Itu balanja di mana huntu? Itu buatan Citeureup. Lamun buatan Allah mah itu mah hujan. Itu bangunan teh kan. Amir yang situ. Amir yang di sana. Kemarin kita sampai di hutan. Dari 35 itu bisa. Tapi merenang jengkel gabah dikat dikat wae. Henteu sok we. Ngalir we teu naon teh santai. Santai. Aduh. Nanti diikat kan. Action. Mam heula nya. Lu bener sia teh Han Han. Oh. Pancing sih mama. Iya. Nya, sok minta doa nanti cucu-cucu. Mama di dangdan teh di sibeungetan heula tuh dang. Di dangdan sibeungetan minimal gitu. Si beungetan agi teh si beungetan. Kan kieu we. Si beungeut mah ku cidu gitu. Untung. Gitu. Aing teh si beungeut, isuk-isuk teh si beungeut. Ngadapan kulitna cetian aing mah hese. Hese cetian gitu. Lamun dina golek mah antreja geuning aya cicitan teh kitu dingana. Ya, sering antreja baru nu gremot teh aya Buta. Genderuwo. Jadi eta antreja cicitan kan awak dengan gitu. Cicitan. Oh, gitu. Nah, itu ibarat gitu. Mak ya. Ari foto mah jeung foto KTP sarua tuh. Bedanya siga nukang. Siga tongokna. Siga tongokna. Ieu kira keur anu mah ieu kumaha mah ieu. Ya. Ah, mama sigana wah keur anu mah nyaan ieu mah. Naon nya naon. Curelek. Nya rusak. Lebok toa jiga sama toa. Wah, karek silihakan seri oge ampun Gusti. Sungut karekah kabeh. Aing hayang rewe, aing hayang rewe. Iya. Yo ya Allah ya Rabbi. Di kamari emang naroskeun wae ieu teh. Aduh. Oh, kamari gua nanyakeun ya. Hewatannya 3 kali ge datang. Ieu, aing teh leuwih tinggal hewat. Geus ngagejlik bumi ge 3 kali, 7 kali malahan mah. Teu datang wae. Biasa kan kuat niup tarompet. Karena mun digejlik gitu teh biasa mah langsung. Albatan malaikat Israfil. Heeh, biasa mah langsung datang. Tarompet. Bujil haseup. Sawer lin. Sawer? Ya, kieu mah ngobrol jeung mah pake jas hujan. Heeh, bener. Pan aing mah best friend-nya eueuh nonton kitu soronoy geuningan. Spakbor, spakbor. Spakbor. Jadi aduh, Mancep teh ge ieu mah lain rohang, lain ompong nya mah jebol. Jebol aing mah jebol. Bendunganna jebol. Da ngigir saeutik lamun sare ah ucutan we. Lapur, car solokan. Matak aing mah lamun sare di imah batur sok mawa lakban. Dibawa mah dibawa ungkul. Lakban. Baik rumah ada napas aya nya. Buka lapur ngaler kan itu. Solokan. Aduh ya. Ampun ya. Baheula teh balanja di mana huntu? Itu buatan Citeureup. Lamun buatan Allah mah itu mah hujan. Itu bangunan teh kan buatan Citeureup aing ieu buatan anak. Batu buatan Allah mah pasti batur oge geuningan masih kena alus huntuna. Supaya mama teh orok keneh eta geuningan can jadi huntu teh can jadi kabeh Ah eta kitu teh. bisa le, bisa gitu ge. Ulah ulah. Ulah Bisa. disebutkeun geus kolot atawa coplok untung. Lo pan batur ngeuneun meuli kulit meureun. Henteu ieu teh kulit orok. Heeh. Batur mah make stocking teh da suku. Suku. Mau di stockingan. Stocking. Stocking. Banggoy kulit ya teh. Ngan kieu rupana hese. Mate pan Meuli geus, coklat. mate kan geus artis. Budak make pemutih. Penghitam. Lamun aing make pemutih, ieu kudu sagentong bek leuna ge. Kakak diangkat tinggal tulang aing. Lain eueuh Jang tulang oge kok termui. Termui. Gitu. Tulang lunak.